Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Reni Noviana ti kelas 11 MIPA 2. Abdi di dieu bade ngadugikeun lengkah-lengkah hirup sehat di imah pikeun yang harapan pandemi COVID-19. Atos boga bobo urang kedah nginum cai supados ngalancarkeun organ-organ dina jero awak ngabersihkeun diri. Sarapan anu bergizi contona sayuran, mun daging kedah asak. Salajengna ngumbah panangan sing bersih tong hilap ngangge sabun kusabab eta tiasa ngabunuh virus. Teras beberes imah ameh teu aya debu sareng kotoran. Eta mangrupakeun salah sahiji ayana virus. Saatos bebersih teu kengi hilap ngumbah panangan deui. Tujuh moyan tabu salapan salami 15 menit eta tiasa ningkatkeun sistem imun. Salajengna olahraga minimal 15 menit supados sehat. Sareng eta tiasa nyegah nularna virus corona. Seueur keneh nu tiasa dilakukeun pikeun nganghareupan pandemi COVID-19. Di antarana nyang siang, bobo siang, mandi, sareng nu sanesna. Mun sakitu anu tiasa didugikeun, mudah-mudahan sing aya manfaatna kangge urang sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.